tanya ngarang ngajawabna teh balik seperti nawayangin. Siapa ngaran mani? Ngaran Uing. Ngaran Uing memiliki naas. Tunggu naas. Oh, jadi ngaran mani teh Agus? Lain bro, Agus mah cuaca mengurupan si mani. Mimitina a tungtung naas. Oh Abas merenung. Oh, kalau aku sama tukang radio si Abas mah. Mimitina a tungtung naas. Oh Adis merenungnya. Oh kalau aku sama tukang radio Adis mah. Adis ya hangar mana mimitina a tungtung naas teh. Ayam ya mana? Oh. Ngaran Uing mimitina a tungtung naas. Jadi ngaran mana teh saha? Dodi. Nyambung. Dodi. Allahu Akbar. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun buncis. Nungawal salam. Sing seger acis. Amin. Daun salam, daun melinjo. Nu teu ngawaler salam, sing nongtot leho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu hudah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa ankihul ayyama minkum was-salihin min 'ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Al-ayah sadaqallahul adzim. Lantunan puja kali puji diwuhku rasa syukur urang sami-sami panjatkin kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala anu maha ghafur. Salawat miwah salam hatur kawilujenganana, moga-moga salamina tetap dikocor golontorkin kapaduka alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumugi kakulawargi para kasohabat tamat kami jantan umat nu jauh bisa kakemat nu deket bisa kasemat singka angken urang selaku umat anu keng syafaat mungkin jaga din hadintan nanti amat. Amin. Anu kalintang dipihormat pangarsana MC anu taliti panitia penyelenggara sohibul bait sohibul maqasid anu gaya anu gagah Bapak RT anu rancage Bapak RW anu hade gawe pami aya Bapak Lurah anu someah ibu-ibu anu sarai kalbu amin Bapak-bapak anu sarai manah para pemuda-pemudi sadayana sajumlah anu hadir termasuk gerupan terbang hadroh masakir istimewa na bangpak na hadeh basna aduh Masya Allah saya nak hormati disin kuring mudah-mudahan ditambih-tambih kemuliaan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sin kuring tidak berpikir pada kadiyah dui nanging Allah ngadarkin pernah kesana Bapak Haji Rahmat kali kesana Bapak Ustadz Yusuf kali sadayana para sepuh terutamina sahibul bait ngangkir deui ka ieu tempat alhamdulillah wa ghafan oganti Allah kukituna nyanggakeun silaturahmi deui mudah-mudahan sadayana ginanjar aya dina kawilujengan salamina nyalikan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala amin
ya Allah ya Rabbal Alamin. Atuh yiriungan sing diwuwuh ku pirang-pirang barokah di Allah Subhanahu wa taala. Anu sering tepang mah kamari ngahadiran dina Maulid Nabi tos teh aneh. Mung bilih anu teh acan aya uninga Nabi simkuring bilih labdi Deni Nurdin. Saur pantun mah kieu kacimindi meuli sosin. Ngancet. Cene, kacimindi meuli sosin. Jalana asruk-asrukan. Nami simkuring Deni Nurdin. Anu ganteng siga sahrukan. Narsis pemirsa. Matak saacan kada teu mikir naon diobrolin, wae badi nikahkeun. Abdi teh acan uninga sahibul bait saha jenenganna termasuk calon mempelaina nanging sadana parantos uninga. Intina mah dina ieu waktos sejak mekelang calon mempelai pria anu tangtos sababaraha dinten dekat payun bade ngadahuk insyaallah mudah-mudahan sing dipaparinan kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala. Sing lancar sagala rupina we urusan dunia na urusan akhirat na bari aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Utamina ieu nagri ieu daerah di anggota teras-terasan ngaos mudah-mudahan ku Allah taala sing ditebihkeun tina balai bencana anu bakal terjadi sing dibedokeun ku Allah Subhanahu wa taala. Daging tetep nunamina sesar Lembang mah eta saksanaos neme wacana kedah kurang di jantenkeun waspaos hati-hati. Moga-moga Allah tengah jantankan sehingga orang salamat ayat dina lindungan anjina nana amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Iyete tasyakur bin ni'mah masalah nikah. Orang ngobrol-ngobrol hila bab syukur hila nikah hiji. Ari syukur teh terbagi dua bagian. Nukahiji aya nunamina syukur am. Naon ari syukur am? Alhamdulillahi wa ma wa ayya tarifa bin ni'mati minallahi ta'ala. Syukur am teh nyaeta muji ka Gusti Allah sareng nganyahukeun bahwa ieu nikmat ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta mah umum. Aya syukur anu tiasa ngahantarkeun kana laazidannaku. Tiasa nambih-nambih kana kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Nyaeta hamdulillah hiji muji ka Gusti Allah. Nu kadua wa ma'rifatun bil qalbi. Ngauninga bahwa ieu nikmat ti Gusti Allah. Wal khidmati bil arkani. Lajeng diikuti ku amal perbuatan. Wahid dil lisani ngaraksa lisan tina kufur nikmat. Wasa iril jawarihi jeng ngaraksa seluruh anggota badan layahila anu teu dihalalkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Upami sadayana eta syukur khos-khos kagara insyaallah Allah ngalungsurkeun barokah katuh hinayahna baik ka diri pribadi masing-masing sumawana ka negeri tempat anjeunanana linggih. Panjanji Allah wa ma kana mu'adzibahum wa hum yastaghfirun bahwa Allah tidak akan memberikan bencana balai kepada suatu kaum selama eta kaum istighfar nyuhunkeun ampunan ka Allah Subhanahu wa taala. Menawi ieu pangaosan sajabi tegurang ngalaksanakeun tasyakur walimatun nikah tadi diaoskeun shalawat diaoskeun tawasul mahalul qiyam tawis cinta ka baginda rasul tawis peryogi kana rahmat Allah tawis peryogi kana pitulung Allah muga-muga nangrupi anu ku Allah dipaparinkeun ka urang sadayana eta nu terbaik ka urang sadayana tebih balai bariadina sakinah mawaddah warahmah ladatun thayyibatun warabbun ghafur amin ya rabbal alamin. Adapun ari kahidupan mah
biasa. Nah, naon bae kegiatan eta mah da. Pas umum, pas lumrah, usum hiburan, hiburan. Usum solawatan, solawatan. Waktuna ngaji, ngaji, ibadah, ibadah. Tayana urang waktuna yaitu a'linun nikah wa akhbul khitbah sahur rasul sunat dina nikah mah dirame-rame upami dina khitbah mah tong dirame-rame waktuna urang enak suka bunga ku ayana calon mempelai bade ngadahu tawis ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala cing kuring tara nyanyi ngin ayana mah hayang nyanyi dari acara tangan penan bias gue nyanyi biasnya nyanyi sugan asup ketukanan nah paling hese ngasupkan ketukan itu lagu kasim guring tiba lagi mun koring mah jangan ditanya lagu tiba ya ti soba hijaz rosika jarka nahawan etama tos kebiasaan mun nyanyi masuk lagu saka saka inget ya magadir helanan lah saya mah bias magadir mangga buat mengana sih kan lulus ibu capek gunung tunuh si capot can bijil kayak ngomongin mari mikir dah bahan pi obrolan itu hari minang-minang itu mah bingung oke kadia itu asli naka magadir magadir yeah nya kerang kopi kan kopi satumpuk dan oh siapa tuh seduh lah kan kasih buri ngeri nyanyi seduhnya magadir wajang dirwana magadir ya Yeah.
Ngobrolkan nikmat kabagi opat bagian. Hiji ayat nikmatul fitriyah. Nah, nikmatul fitriyah, nikmat fitroh bahwa orang didamel ku Allah makhluk anu paling hebat, makhluk anu paling sampurna, makhluk anu paling istimewa diantara makhluk-makhluk anu sanesna. Dimana Allah subhanahu wa ta'ala tos ngamulyakeun urang. Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil wabari wal bahar. Bahwa kaula dawan Allah geus ngamulyakeun anak cucu Adam di daratan jeung di lautan. Manawina mukadimah abdi kalimat nage mudah-mudahan ditambih-tambih kamulyaan ku Allah bagi orang tos dimulyakeun ku Gusti Allah. Di sisi lain Allah ngadawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqna al-insana fi laqad khalaqana, teman-teman geus nyiptakeun kaula anu agung al-insana kapirang-pirang manusia fi ahsani taqwim dina dedeg pangadeg anu paling sempurna.
dipasihan akal, dipasihan hati, dipasihan nafsu. Beda sareng binatang, dipasihan nafsu tapi itu dipasihan akal. Urang mah lengkap ku Allah Ta'ala. Dipasihan hati isian ku keimanan, dipasihan akal isian ku ilmu, dipasihan hawa nafsu kadalian eta hawa nafsu. Nya salah sawiosna ayeuna ringan yaitu sejak ngisian akal di ngisian ku pirang-pirang ilmu sok sanol sakecret, mudah-mudahan sing manfaat. Amin. Khususna kanggo calon panganten, umumna kanutos jaranteng panganten atanapi norek pangantenan deui. Tapi abdi mah asli ngobrol sareng pangersana Pak Haji Rahmat. Rahmat cenah Mang Dani aya niatan ngawayuh henteu tibaheula lagi teh hayang niatan. Itu kan eta teh halo-halo Bandung ibu kota perhiangan. Boro-boro hayangnya lu hiji ge di Kaparaban. Aduh. Nya ari anu mampu bae eta mah hak prerogatif masing-masing. Dan mudah-mudahan ibu-ibu gaduh carogena tetap satu ibu, tetap ibu. Amin. Atau bapak sami ibu genya satu kali si bapak tetap si bapak. Jadi ayah dina lindungan Allah Ta'ala. Adapun kalau ditakdirkan harus berdua, bertiga atau empat nambah gojo eta maturan ti Gusti, mudah-mudahan ulah ayah nanaon. Itu kan ibu yang di madu yang diracun. Di madu mung diracun kamu. Ah, kumadinya wa inti nama. Sakinah mawaddah warahmah welah. Usum bencana mending mikirkeun akhirat ya nama. Bapak-bapak teu mikiran hayang kawin deui, mending mikiran akhirat ya nama lah. Kamu anu geus bongkok. Bongkok ningali parawan ngaliwat teh hayang we. Tapi dah normal ibu laki-laki mah kitu ngan aya anu bisa ngendalikeun aya anu henteu. Batak naon Islam mengajarkan ibu-ibu kaum hawa ditutup aurat teh supados naon ngajagi kana agama. Keur mah lalaki teh teu bisa nahan syahwatna katamah ari nampeu-nampeu teuing mah atuh da tetep we jiwa lalakina muncul. Bet abdi ge kapan keur tumpah motor ngeunah we bari dijas kieu kitu kan. Sarentang pandai parawan harit mah ari anu alus mah hayang we ningali kitu kan. Tapi kadangkala sok atipu teh ari kaluhurna halus ari pas kahadapna make rok mini pinuh ping-ping atuh ku pelor wungkul. Gitu tadi bae tadi. Goreng tuh. Tadi nama dipuji ari pek teh si kurang ajar juga teh. Pelor wungkul di goreng bawang ini. Fitriah nikmat fitrah. Nu kadua nikmatul alamiah, nikmat alam tak ieu tempat urang linggih. Sampai kiwari pan urang masih kel di paparinan ku Allah Ta'ala kanyamanan. Urang bunga puting ieu, urang Cianjur mapan Masya Allah jaba poe listrik can hurung. Bantuan memeh nepi geus dibegal tengah jalan, geus dipalak, ah semacam-macam diomongin pisan. Inilah negeri kita, kondisi negeri kita saat ini. Mudah-mudahan ya aranjeunanana korban-korban Cianjur ku Allah Ta'ala sing dipaparinan saenggal-enggalna jalan keluar kanggo meniti kehidupan yang lebih baik lagi. Amin ya rabbal alamin. Taena urang anu tos dipaparikan nikmatan alam anu sakieu raosna teu aya naon-naon sing tetep aya dina lindungan Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nya intina mah eta we. Ketika maksiat geus merajalela, ketika kehidupan di dunia pas mengundang murka Allah, jangan salahkan Allah ketika ada bencana balai gempa dan sebagainya. Sebab anu taatna seger, nu maksiatna hiji, kadang Allah nembakkan hiji, tapi kabagian sarerea. Allah ngadawuh ittaqu fitnatan la tusibannalladzina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Wattaku jeung kudu takwa aranjeun kabeh. Fisnatan. Wattaku jeung kudu sieun aranjeun kabeh. Fisnatan kana musibah, kana bencana, kana balai. La tusibannalladzina zalamu minkum khassah. Anu ku Allah didikeun lain ka jalma nu zalim wungkul. Itu kan anu teu zalim oge anu ibadah anu aramal saleh kabagian. Itu kan
wa'lamu annallaha syadidul iqab, sesungguhnya Allah memberikan bencana berdaya, siksaan itu sangat pedih. Na'udzubillahi min tahnimatul alamiah, disyukuri kurang ayana. Nukatilu nikmatul hurriyah, nikmat hurriyah, nikmat kemerdekaan, nikmat kebebasan, nikmat biasa melaksanakan aktivitas tanpa ada tekanan tidur-tidur. Orang pangarena hayang ke pasar tinggal ini, hayang ke warung tinggal ingki, hayang ke lemur, hayang ke mana tinggal leos jeng leos. Ikan kemerdekaan ti Allah, tinggal ngemanfaatkan anak dina jalan anu ditegardo ku Gusti Allah. Tahu terakhir nikmat tu diniyah, nikmat agama Islam. Salah satu nikmat agama Islam adalah pernikahan. Ucap sah itu jangan nanti anu berani kata. Ucap sonik, kan? Ucap sonik, dimana tu? Ah, dimana? Catatan anak tu, mohon elit. Ketepak, eta ketepak angin teh. Oh iya, bapak hajat, ibu hajat. Oh iya leres. Iya ma tawasulani. Iya bapak hajat, ibu hajat. Soni lupa dinikah nanya. Pak Dedi, hari Pak Dedi sah. Rakana, Pak Mulyana, Rakana. Jadi balik aja. Oh iya pemirsa. Aduh. Minggu 4 Desembernya tadi atuh. Atus nih kana? Tacan. Tapi opat di dieu mah. Ah pokona mah karosoni nya. Karosoni nembe di nikah. Tah nikmatul diniyah salah sawiasna Allah mensyariatkan nikah. What is the meaning nikah? Apa itu nikah? Bahasa Inggris. Tak kamari abdi nepangan tepang di jeung bahasa Mandarin. Aya bahasa Mandarin pelajari ku abdi, gitu kan. Manawi apal ibu hartina bahasa Mandarinna? Kiucing. Tiwong siong siong ngek ngek apa itu artinya? Iya semua bener eta mendekati eta kucing ketinggalan siong siong ngek ngek jadi kucing ketinggalan siong siong ngek ngek. Apa itu nikah? Nemutkan di kitab Fathul Muin nikah teh secara lugat ari lugat teh secara bahasa ad-dommu wal ijtima' gabungan atau napi kumpulan. Setiap anu ngagabung, setiap anu ngumpul eta teh disebut teh nikah mung secara bahasa. Upami dina ilmu tajwid mah eta teh idgham ingfis sifati wal makharij tafat harfan fal mitlain fihi mahab. Lamun sarua sifat sareng makhrajna dua huruf teh eta mitlain ngaranana. Ketika ibu ramakna geus pada satuju, calon mempelai pria, calon pengantin wanitanya sudah pada suka, ada keitifakan, ada kesepakatan, maka dinikahkanlah. Jadi wet idgham ari idgham cek lugat kan idkhul sayyi fi sayyi ngasupkeun hiji perkara karena perkara anu sejen gitu, ngasupkeun senok karena gelas tetetet idgham ngasupkeun eta panakol kohkol karena ka jero kohkol eta teh idgham ngan secara bahasa. Ari secara istilahna nikah naon? Aqdun yatadammanu ibahata waqtin. Hiji akad, hiji transaksi anu intina penghalalan wati atau persetubuhan dengan ucapan nikah atau kawin. Jadi aqdun yatadammanu ibahatan bilad diingkahin au tazwijin. Jadi lapat atau prakata atau transaksi intina penghalalan wati, penghalalan persetubuhan dengan jalan perantaraan bahasa nikah atau kawin. Atak dina nikah aya bahasa encet sonik bapak nikah kedidek kaki pulana anak tegis bapak kalayan ngamamas kawin anu dibayar kontan. Tak eta memang kitu dina kanyataan anak
nikah secara istilah. Bahkan sahur tadi teh ahlinu nikah wa ahful khitbah, rame-rame dina nikah jeung samarkeuna khitbah. Di batur mah teh aya nu ngaranna seren sumeren siga di urang Sunda. Di urang mah pan rame memeh di akadan teh sok seren sumeren heula. Cek calon tangan tenpa meget ti sepuhna delegasina. Cara di natang kalwa di sana kawana ayasa abdi tejing-jing bawa neng panganten punya dak burung raksasa burung sakti mandraguna nulinggih dina calana cicingna ukur didinya tehiber kamana-mana dokna mung dua-dua dirame-rame dor pan ditarima ke pihak calon panganten istri saw sinarang senawa di cana ka kampung Jogot aduh asani sawios sejingjing ke bawah asalnya na purupur putus saos sinarang senawa di cana ka kampung Brujo sawios sejingjing ke bawah asalnya na burung purkuntul burung anuk salamina ngajentul ngajungruk abatan ditungul nangingku neng pangan kentong disebat tuyul ngajan hulu na dugul bak titik masuk nyuruntul ku neng pangan ten ulah dipukul enggal bayi rangkul paparinan goyang inul patuangan etak bakal ngejendul tagi kinciran kinciran dinaluy dinaluy alah alah kaku jaya ayana dikumuaran jingo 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 ah kemana we ngobrol mah geus biar diomongkeun atuh da dakwah teh kadi hayo-hayohan deui Pak Haji Rahmat ieu teh bosan urang sing kuring bias geus lanjut alhamdulillah beres tanya sareun sumereng ajeun ge urang mah aya simbolis aya akad nikah beres nikah teh cukup kitu papatahna teh kolot baheula pinter nganggo saweran saweran tapi halangkeun bismillah jadi kawitan mugi ditadikeun setan tengah godang ada ketan mugi ngungkan salam ucap menyenangkan kedua kali kawitan gak mau jenuh liwatan Allah macinkan salam ucap mugi gabang gampang Nyanyi jalan cagak mun salaki goreng hati Nyanyi enggal betek-betek paparingkan pais kagak Aduh, misi saweran di urang mau tepat Bul kukus gerung kamanggung Ibu udah pupus bapak ngaregung Bulku kusur ke manggung, ke batara, ke batari, ke rubalah nincang tari Munjung maulah ke gunung adalah mafah Munjung maulah ke sanggar adalah ya Munjung maulah guru ke rumah agung, munjung maulah guru ke rumah kawasa Indung nung endung, bapak nung ayuga, indung melendung, bapak nung mafah rame di urang mahnya pertikahan dah hees ya atuh ibu mau di Arab aku udah bahasa Arab so bahasa Arab nang ngompa naon dari ibu atuh ya Allah ya karim eta nikah secara istilah khusus kanggo aa soni anu bade ngambah sagara rumah tangga saur pun guru kesimpulan tina kitab kudulujen teipis kitab nama mung didinya ngenyarioskin kewajiban suami kewajiban istri ayah didinya ayah kewajiban seluruh pihak sepadus adil we iya mah ke seluruh pihak nah bahwa seseorang yang akan melaksanakan pertikahan dia yang pertama harus ditanamkan asami iya amanah saya kuna
bahwa niatan sejak ngalaksanakeun perintah Allah sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semata-mata ibadah. Enten bilayak neng-neng para pemuda ngarasa nikah, hek pada nikah niatan dina manah teh ngarah barokah sejak ngalaksanakeun perintah Allah. Mana perintah Allah? Wa ankihul ayyama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum. Prak geura nikah aranjeun kabeh ka istri-istri anu lalagasan pamaget bahwasanya anu teh aya ikatan pernikahan sinareng laki-laki lain lalagasan ti hamba-hamba Allah anu merdeka atau amat-amat anu jadi budak belia. Allah janji kalau kalian fakir ku kaula bakal dibeunghareukeun. Wallahu wasi'un alim. Allah maha jembar, Allah maha uninga. Jadi anu bade nikah tong sieun fakir bahwa tos pernikahan mah insyaallah rezeki lagi bakal barokah. Abdi kapungkur sate acan nikah teka peser coek teka peser katel teka peser buleng teka peser nalupa rupika haya tos nikah mah ku Allah dipapainan jalan ibu garado coek ker gadis pernah meli coek ayah tega yang nyebelak merimbang jangan ngaredok eta lincah jeung nyeun eta rujak kacang. Masya Allah. Tapi tos nikah mah pan. Nu tadi na teh ka peser naon-naon janten ka peser. Ieu tawis leres lawan anjeun fakir ku kaula dibeunghareukeun. Aya we jalanna teh ti Gusti Allah. Nah, bisa kita didoakeun Soni bade nikah sing dijembarkeun rezekina ku Allah Taala. Ayeuna seep acara kikiruan nya. Dah tergampang pan kita tenda panggung segala macam di ayah-ayah semata-mata hoyong mintonkeun rasa kabingah taharusan bening masih digantosan dewe ku Allah Ta'ala amin ya rabbal alamin. Dan Islam kita mengajarkan kenging nikmat beca-beca wa amma binikmati rabbika fahadits bila mana anjeun meunang kanikmatan sok beca-beca bila mana meunang kasusah mun bisa mah tong diobrol-obrol. Abdi kantos ngaos dina kitab naon teka pungkur bahwa satu kali ngobrolkeun ka bingung we ka susah ngeluh hirup siga anu pesimis kitu kana rahmat ti Allah Taala maka eta teh dikangkalungkeun 70 kasusahan ka dirina. Naudzubillah amin. Jadi lamun urang kenging ka bingung ka susah anu sifatna privasi lah mending diam saja unjukkan we ka Gusti Allah lapor ka Gusti Allah. Jangan sampai di beja-beja keluar atau teh enggak jadikeun 70 kasusahan dikangkalungkeun karena diri urang. Katak bila mana aya kasedih, kasusah mending dianggo wirid dianggo naon jalan kalau langkung mendekatkan diri ka Gusti Allah. Jeung anu karaos kusim kuring pengalaman bahwa gening doa teh bener ijabahna teh kitu di saat urang keur bener-bener kabingungan, kasusahan, karipuhan geus mentok pikiran geus segala salah kitu salah kieu salah. Maka di saat sedih itulah saat-saat mustajab doa. Di saat-saat kurang kenging kabingung kasusah itulah saat-saat Allah lebih memperhatikan kita lamun urang nyadar mah eta teh fasilitas kanggo ijabah doa. Ayeuna sing kuring rada pedul ibadah teh ibu bari lama keur meunang ka sedih kabingung kasusah. Sholat subuh teh tara ka masjid harita mah da keur sedih susah teh. Sieun ngimaman barelol.
hari tamang menang tilu bulan begitu kali-kali osok etal ke subuh ngen tina sekian hari teh ayak sapoe masak nyelatkan di imah bahwa lama getol dakir sedih teh akir susah jadi rokat kahiji teh tabarok ar-rohman waqiah tambah al-muzamil rokaat kedua nasubuh teh singkuring tina annaba sampai anas lumayan eta nepi kacareng campanon poe eta teh dijil baheula buka meunang aya 5 kali mah meureuneun aya nama kedul deui Pak Haji biasa lagi senang teh jelema mah kitu nya ari geus senang mah geus teu kabeung kasusah poho deui ka Allah taala terpang diturutan palebah eta mah ngan ari urang mah intina mah kitu ketika urang bener-bener aya dina kapuryogian nu mendesak ka Gusti Allah kan Rasul mengatakan kana sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun shalah ketika Rasul banget butuh kana pirang-pirang anu dibutuhkan banget mendesak sok salat anjeunna mah manawi sok aya naon kitu salat hajat ya tah eta dinya kesempatan urang kanggo munajat ka Gusti Allah bahwasanya itu adalah solusi dalam kehidupannya. Hiji niatan nikah teh sejak ibadah ngalaksanakeun perintah Allah. Nu kadua hadis Rasul pan kieu iltamisur rizqo bin nikah. Teangan rezeki ku perantaraan nikah. Kadang-kadang eta nya kan ketika orang nuju ieu mah bubujangan nuju gadis hese operasional hese finansial hese gitu salah kieu salah hayang meuli HP gitu kabeuli kabeuli nah da geus nikah mah kadar Allah mere jalan gampil rezeki milih sak kitu mane tong salempang da nikah mah eta aya dina ridho Gusti kantenan diniatan ibadah mah iltamis rizqi bin nikah carilah rezeki dengan perantaraan nikah kalau disalah artikeun anak kitu mah atuh saya nikah deui tad cenah ka hiji kan bakal tilu ka opat nyaeta ge aya anu bisa mah kitu tambah kaya tambah beunghar tapi ari model anu kamampuanana model sim kuring malah mending berpikir dua kali sajalah lantaran eta teh tidak semudah itu dina urusan kahirupan teh memang abot komo geus aki-aki mah kolot malah tanaga pada kataritakeun aki-aki melangkeun gadis 17 tahun paeh diluhureun beuteung ka majikanana innalillahi wa inna ilaihi nafsu gede masa beak jadi we main nah, benar napas pas-pasan gitu kan Allahu akbar cek aing oge bener ta ieu mah di tangga dalang Allah ya Rabbi ya Karim nu kadua papatah Syekhun Al Mukarram keur jalmi anu bade nikah piara sifat mawaddah warahmah saling tika dede tikanya tika asih upami nuju bobogohan pan urang sok WA-an sok SMS-an baheula jadi eta teh dibiasakeun kitu we tos nikah ge. Abdi ge sareng si sayang bi oh yaya udah sampai lokasi. Oh iya semoga selamat sampai pulang deui hati-hati yaya. Pan kitu tuh jeung pamajikan teh. Kerennya. Saling kabar mengabari lantaran naon memberi kabar kepada pasangan itu adalah menandakan bahwa dia betul-betul perhatian. Bahwa dia betul-betul tidak ada orang lain yang diingat kecuali dia. Gitu lah tuh Kang Sonita. Bapak kayak gitu tenanan guys aki-aki guys sok WA-an SMS-an yang pasangan masing-masing ibu jangan malu untuk berbuat kebaikan gitu. Ya ya dan atawa abah abah sayangku atawa aki sayangku besok kan mau pergi ngantor paculnya mau yang panjang mau yang pendek gitu tenanan kolornya mau yang gombrang apa mau yang biasa-biasa saja itu masalah ebring itu mau wadah orang masakin rek ngebono ayahnya ini romantis gitu aduh Masya Allah ya Karim dah ada masalah kan mata bermata nama tidak bisa diukur dengan yang namanya banyak duit atau tidak banyak duit loba duit oke okay, lelaki jeung pemajikan kenyaman Masya Allah kan kan sekarang banyaknya contoh bahkan anu kurang sendiri tidak menyangka gitu kan orang sehebat beliau bisa digugat cerai pada apalah sebagainya
duit terkurang, jabatan terkurang, tapi ternyata Allah berkehendak seperti sama pisah. Weh, tah asoni kurang mudah-mudahan ku Allah tersing di paparinan rumah tangga teh dunia sareng akhirat parat sadayana. Amin ya rabbal alamin. Kadangkala dan memang eta teh godaan mah aya wae geus nikah mah. Godaan teh aya wae. Nu ngaranna lalaki ibu tetep rek di kiai rek di anjengan di jelema biasa gitu. Nunamina ningali istri gelis lain kupi pilih gandang lain kupu pola star terjamin terangan pamabung kungkungan aketong sapotong was gula gumantung imbit imbit biola bitis bitis sejaksi dampal dampal syukur mulus teromehlen tak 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 wayangan angkeng angkeng papanting imbit imbit biola lamun ngegeol epok cendol itu kebagian gika bere tak ngeplok na bujur tenu gelis teh gitu ya katanya isaruwa ayang bobo. Tapi ari anu berilmu mah insyaallah bahwa itu dijadikan suatu godaan yang insyaallah bisa meredam godaan. Anu teu bisa ngaredam godaan mah pan bisa kagemang kagoda. Nauzubillahi min dzalik. Ta mudah-mudahan rahmat Allah kawadahu mahal. Saperti kitu amin ya rabbal alamin. Bari mikir kita naon di omongan eta. Aslina. Kadua piara sifat mawadah warohmah. Nu katilu jadikeun rumah tangga aasoni sareng bojong ke nya termasuk simkuring sadayana we berenan rumah tangga teh sing sapertos sorga dunia. Baiti jannati rumahku adalah sorgaku, gurfati jannati kamarku adalah laksana sorgaku. Bahwa rumah tangga itu di rumah teh dijieun sebetah mungkin. Sebetah mungkin geningan hari orang di bumi nabar si barseka mah aduh masya Allah lingih cali eta nikmat nyaman raraos ya mah kadangkala kan suamina jeung istrina teh dua anana kedul beberes kedul menata ruangan kedul ngahilkeun nyeting kabetahan dina rumah maka eta teh kurang nyaman kurang betah. Kadang anu namu ge hoream datang mun di kota mah jadi insya Allah daerahna mah kitu mah nya teu kudu diobrolkeun deui yakin lah bahwasanya orang-orang yang tinggal bukan di tengah perkotaan mah biasana pola hidup kebersihan mah lebih terjamin beda jeung ari perkotaan mah kadang kala ibu riweuh ku bisnis riweuh ku usaha bahwa di imah teh geus teu karoris we nu aranna eta teh hayang siga sorga dunia teh. Tah kitu asani bahwa orang yang menikah jadikeun sing saperti sawarga dunia. Tangke dina nikah teh dibiasa teh dina ranjang teh sok dihias pan. Dihias nganggo eta naon spre anu warna bodas ditarek teh ku sulaman eta sutra warna keemasan parapi perak. Masya Allah ngeplak bodas masuk kamar wangi semerbak nebah karena cucu gimana itu dikasih mering orang bayangkan deh itu dah terus di tak dinanika temun bisa sama seperti singgih singgah gitu ibunya atau nanti kabelin wajah biasa perenak sing rapih-rapih atau labu nyonyos ya mapan kadangkala anyar kawin masih gak itu boga budak dua tilu atau opat tadi tu nagi sekolot nu tadi na sepre ngeplak bodas teh semua benua 48 pulau provinsi semua ada di sana. Alhamdulillah min dalik jadi kencing seperti sawarga dunia. Nu kaopat asani saurpun guru jalmi anu bade ngambah rumah tangga teh hiasi variasi renceng-renceng ku katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Naon atuh nya urang mah di antarana salat heulanan anu puguhna eta. Di samping talabul ilmi siga kieu, di samping urang silaturahmi, di samping urang ibadah-ibadah nu lain. Utamana mah salat weh. Sabab as-salatu mirajul mukminin. Salat itulah mirajul orang-orang yang beriman. Rumah tangga hayang mi'raj, hayang naik derajatna di sisi Allah, salatna hebatkeun, salatna lobakeun, salatna anu biasa kedul tingkatkeun.
imak berjamaahna atau tapi sholat sunat-sunat anu sanesna. Nu tadi nak kedul duha, sok duha. Nu tadi nak kedul sholat hajat, hajat. Nu tadi nak tahajud, kedul tahajud. Nu tadi nak ibadah-ibadah sholat anu lainna tasbih jeung sajabana horean ditingkatkeun mah eta ku Allah dimerajkeun ditaikeun darajatna. Jadi rumah tangga aya pertanyaan kan cenah Nabi mah teu kieu wae ti baheula, teu daek maju wae. Ibadah na ekonomi teu daek maju ieu teh. Kabingung kasusah loba wae jeung loba ya kita servis tah salatnya. Meundeun tidinya teu dimirajkeun ku Gusti Allah lah sabab salatna ge teu ditingkatkeun ku diri. Ketika orang salat remen, kapanana salat segala diperintah. Ada salat kan as-salatu wa ad-du'a, salat adalah doa. Adapun secara istilah aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbir muftatahatun bitaslim bisyaratun makhsusatin, bahwa salat adalah rangkaian kata dan perbuatan yang diawali dengan takbiratul ihram diakhiri dengan salam dengan syarat-syarat yang telah ditentukan. Maka salatnya adalah sebahasa atau doa. Rabbi gifirli, ya Allah hampura abdi, warhamni, ya Allah kasihani abdi, wazburni, tutupan dosa abdi, warzukni, ya Allah rizkian abdi. Semakin banyak warzukni dina sholat, semakin Allah melirik kepada orang tersebut, semakin nyaah kepada orang tersebut. Anhaya warzukni, warzukni dina sholat halus, minumah dina sholat sunat. Tak abdi ge solusina kitu, nukahiji sholat dapet tahlah, mun sholat kerdaik itu satel, oke kerdaik. Mungkin kedua makuran berikutnya. Jadi hiji sakrada hayang heubeul salat teh mertahankeun talaran, lamun hayang awet talaran teh dina salat sunat eta teh. Atawa dina ba'diyah magrib sakrada heubeul minimal annaba rakaat kahiji rakaat kadua annaziat isukna atuh abasa kadutuna at-takwir eta teh lain kagayaan salat laki tu teh nu kahiji butuh kana rahmat Allah anu kaduana mertahankeun talaran bisa poho deui. Da geuningan dina tarawih mah eta teh dibutuhkeun kan ketika ngimaman kitu mah. Ada abdi kan serba masuk ka NU masuk ka Muhammadiyah masuk ka Persis ge sing keur masuk di kana tarawihan. Ari urang Persis mah hebat tarawihanna teh naon? Kan cenah hayang tarawihan tapi anu lama. Naon surahna pokana mah akan hoyong tina eta tina anaba wae ka ditu. Atau rokat kahiji teh anaba, rokat kedua anaziat, rokat tilu abbas, rokat at-takwir, opat-opat tilu tambahin tanah teh di ladanan musim kuring. Nah, masana eta mah hiji sunat anu kadua. Nah, lain pelin palina ibadah lantaran orang dirinya ayam sebetap tasamuh teh saling menghargai. Komo ieu dulur anu mentakna. Jadi lila simbur madinu salat sigah kitu. Eta lumayan. Ketika geuningan ibadah seperti kitu teh kanikmatan hirup memang terasa nikmat lebih dari biasanya ketika orang langsung deheus ka Gusti Allah. Ada orang pan salat teh keur mah hese khusyuk, nu kadua bacaan yang singkat wae, dina atoena we jeung kulhu. Tena naon eta oge? Asal sahwe tapi kan urang teh hayang mi'raj. Lamun rumah tangga hayang naik, derajat hayang naik, eta syaratna mah ti Gusti Allah. Omong ditambahan ilmu mah yartailahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah bakal ngangkatkeun orang-orang yang berilmu dan orang-orang yang beriman dan berilmu pengetahuan beberapa derajat. Hayang naik ke derajat imana tingkatkeun isina iman teh takwa di dinya aya salatna aya sagarupa ibadah-ibadah negara tingkatkeun eta ilmuna tambahan Allah jamin derajat yang tinggi di sisinya amin ya rabbal hiasi variasi renceng-renceng ku katakwaan tah anu kalima syoni. Oke, calon mempelai wanita siapa saja yang nanti mempunyai mertua bahwa itu wajib dihormati. Orang tua sendiri hantenan oge orang tua bojo kita, orang tua suami kita itu wajib dihormati. Sebab ibu rama anu wajib dihormati teh dina hukum agama aya 8. Hiji dua indung teges bapak teges, tilu opat indung kukut bapak kukut,
5 genep indung terek bapak terek, 7-8 mertua istri, mertua pameget sadayana dah dihormati. Bendana indung nungandung bapak nungayuga, indung melendung bapak nung ngompak. Allahu Akbar. Tanu terakhir, supaya menggapai rumah tangga mawadah warohmah, sakinah saurusyakuna bahwa rumah tangga teh usahakeun asani tiis ceuli herang mata parek rezeki tebih balai. Jadi sifatna kabar-kabar yang miring yang bisa diselesaikan sendiri, selesaikanlah sendiri. Jangan ada permasalahan rumah tangga teh kita diekspos di depan saudara kita, di eta di mana jeung dulur-dulur urang, jeung balad-balad urang. Padahal hati kecil kita tidak mau pisah. Lamun geus teuing-teuingan mah teu masalah jang cari solusi. Tetapi lamun sifatnya bisa kena diredam, diselesaikan mending diam saja. Biarkan orang lain tidak tahu dalam rumah tangga kita ada hal-hal yang kurang mengenakan, tapi selesaikanlah sendiri. Insyaallah eta bakal ngajadikeun kebertahanan di rumah tangga. Kadangkala lamun geus diobrol ke babatur mah pengaruh datang. Iblis we ngayeukeun ngagoda, jadi we terjadi perceraian. Itu yang menjadikan hal yang tidak bisa dihindari. Makanya sadar gennya tos aya katapan ti Gusti Allah, pati jodoh bagja cilaka awet jeung teu awetna rumah tangga eta tos aya kadar ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita berusaha bahwa rumah tangga yang akan bina itu diusahakan tetap selamat, tetap ayah dina kaawetan kaharmonisan di dunia dibikin ke akhirat. Tayuna sahibul bait teh kikiaan teh ngalaksanakeun kewajiban orang tua terhadap anak. Nah kan, nu kahiji kewajiban orang tua terhadap anak teh ayah sunah isma'ul maparinan jenengan anu sae. Ari jenengan pan anu sae mah nya kumaha pandangan urang, ari urang Sunda mah panggaran teh geus biasa aya Ujang, aya Agus, aya Deni tuh. Aya nanya aya Udin, aya Toto, pemi istri, aya Asep bener. Aya Ona, aya Oni, aya Ono, aya Tati, aya Tita, aya Tuti, pan kitunya di Sunda mah geus biasa. Ya kalau itu dipandang baik gak apa-apa gitu kan. Ulasana meregaran anu pikasirieun anu ngajadikeun guyonan gitu kan. Itu mana guyonan teh anu tipayun teh ya sangaran budak olan. Di mana ieu bade besar kasur jang saha jang bobokolan gitu. Da kitu kan pikasirieun eta. Endi ulah di ieu we ulah dijadikeun kaheureuyan kadang kala ditanya ngaran ngajawabna teh balik seperti nawayang ini. Ya ngaran mani? Ngaran uing. Heeh. Ngaran uing we teh naas. Atuh naas. Oh, jadi ngaran mani teh Agus. Lain Agus. Agus mah teh jamu grupan si Mani. Mimitina atung naas. Oh, Abas meureun. Aku eta mah tukang radio si teh Abas mah. Mimitina atungtungna as. Oh, Adis meureunnya. Perbu eta mah dulur aing Adis mah. Atuh saha ngaran maneh mimitina atungtungna as teh? Hayang nyaho maneh. Oh. Ngaran uing mimitina atungtungna as. Jadi ngaran maneh teh saha? Ngaran aing Dodi. Nyambung. Teh nyambung. Dodi. Allahu Akbar. Tuh itu ayah sunah ismahu. Nu kadua kewajiban orang tua terhadap teh wa adabahu. Mapazen adab, akhlak, tata krama. Ya mada atuh kumaha aya carita si Aki. Ngawarah budakna teh ku kalimat goblok ge bahasana teh. Ditanya sabener-bener ku inceuna Aki nu jeung mancing, nu si goblok ditanya. Pat adeuleuk aing usia tadi ge aing keur mancing. Dupi eupana naon ki? Ya cacing atuh goblok, eta goblok beuci deui cacing. Cacing atuh goblok. Tos seueur kenging Aki eta mancingna asyik katanya goblok. Ti tadi cai meunang hiji-hiji acan. Cek eta inceuna atuh Aki eupana nganggo daun sampeu dikocek sareng enom sok diracek. Alungkeun hayang lauk eta nilem mah ka ditu.
bakal nyamut gitu. Aku nyamual kok belum. Dibalikin. Akhirnya kumaha si Aki ngelepek kapiuhan tapi kamawatna. Jadi hati kuincuna. Hari di alam barzah ditanya si Aki teku malaikat nih. Gitu bahasa anaknya. Manra buka. Nah si Aki malaikat sentak-sentak ke aing si goblong. Si Aki dulu aing tepaya lantaran mancing kuincu aing goblong. Cek malaikat, aduh Ki. Barangkali yang sopan aja ya bicaranya, mudah-mudahan Aki bisa kembali lagi ke dunia. Bisa gitu malaikat? Ya malah bisa, goblok. Baik, baik. Ini kencing malaikat. Tuh, singgah itu. Wadah bahu, beret, tatak rama. Jadi, bahasa-bahasa itu agar muncul. Nanti ada aku sahabat di lapangan, pasaran, singgah itu. Yang muncul. Atau di kota, di kota di lemurnya, bahasa gogok dah. Jadi bumbuan gue itu si ganate, saya te abdol si ganate. Mangu tegurih bener, tegurih. Hari warama ada umat muslim dah. Kalimat-kalimat thayyibah panaya. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Kenapa susahnya sih ngucapin subhanallahnya. Subhanallah si akang kamana wae dipanggil. Hari yang makan. Di mana wae? Ah, si anjing berapa aing sih nanya-nanya segala si Khosno, Watson mah. Mau aing anjing nanya buat itu. Ini jeung anjing wae sada tenang geus. Gara-gara si gareng. Lah si gareng bener. Justru ari wayang mah mere gambaran kahirupan gitu kan, mana turutan, mana lain turutan. Ya kita sendiri yang harus jeli bahwa di dunia ini ku alih bere pilihan mana yang baik, mana yang benar. Ada subhanallah alhamdulillah ilaha illallah teh kalimat anu paling dipikat cinta Gusti Allah. Abdul kalam ilallah, abdul kalam khairun wa ahabu ilallah, subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Kalimat anu paling dicintai ku Gusti Allah teh subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Kenapa itu tidak dipakai gitu kan para pemuda teh akibat teu ngaji teh. Akibat gaulna di mana wae, panar urang alhamdulillah di masjid we, beres salat maghrib buka Quran, beres salat isya, aduh jangan kamu ulang wiridan we, sabisa-bisa datang ke imah, gawean sal si amparkeun sajadah, hayang naon itu hayang diajar mukaan buku, mukaan kitab atawa hayang muka-muka bab ka ilmuan kitu pan. Insyaallah, begitu hayang namahan wiridan, begitu hayang namahan amalan bagus itu. Dari ayeuna mah pan manusia teh geus ditempokeun teh kana pangaresep orang-orang anu tidak kuat-kuat kana keimanan mah deluk wae dina HP itu gitu kan. Mun HP. Lain ulah eta geus simbure sarua resep nyawa HP, tapi kan dia pake naon heula. Ada pakai ngaji mah browsing ilmu browsing ceramahnya bagus ketahui gitu kan, tapi ketika dipakai lain-lain masya Allah itu kurang baik. Lalu kita saat jam musim turun ngobrol tanu katilu wa azu jawi jahu ida adroka. Kewajiban orang tua terhadap anak teh ngawinkeun nikahkeun bila mana tos nemu sinareng jodohna. Tah alhamdulillah asani tos tinemu sareng jodohna, berarti ibu ramana lain ari terakhir ngalepotkeun mah kawajiban orang tua. Ngan secara garis besarna tuntas tah ibu ramana asani tos ngagungkeun tinemu jeung jodohna bade dinikahkeun, berarti mau menghabiskan tugas orang tua terhadap anak. Nah, mudah-mudahan diganjar ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Paparinan mangrupirti anugerah anu salami ieu dicita-citakeun kumarantanana sing dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Sing mawadah warohmah asani sareng bojona sing awet lah pokona mah. Dipan ka asa dikucit dongeng teh nya bahwa anu rumah tangga teh payaan mah kitu. Lalaki na bosenan ka awewe, awewe na bosenan ka lalaki na. Akhirna manehna teu kuat lama-lama dina teh. Bubar kaditeuna teh. Abghadul halali ilallah at-talaq. Anu paling dibenduan ku Gusti Allah najan statusna halal nya eta perceraian. Halal boleh perceraian teh, cuma paling dibenduan ku Gusti Allah.
maka mudah-mudahan urang mah satu kali tos nikah ulah cerai deui. Amin ya rabbal. Sakitu ahli entuh hayang lami sakuring ngobrol. Dah kurang sami ibu bapak ge enjing aya kagiatan. Sakuring sami enjing teh pan aya acara itu rutinan. Ti jam 8 sampai jam 11. Ti duhur aya deui rutinan, ada asar aya rutinan, magrib aya rutinan, da muludan pantos saeh. Bete nanyakeun oge bar jeung olohok. Kan anu jelas seperti itulah. Mudah-mudahan ieu riungan sing diberkahan ku Gusti Allah, cita-cita sahibul bait dikabul diijabah ku Allah. Urang anu hadir panjang usia barokah rezeki teu dibalik ti Allah Subhanahu wa taala. Para putra putri putu mantu urang sadaya sing diberkah salehan kasalehatan. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kesalahan. Kita bertemu di lain kesempatan dan gelombang yang sama. Abina Haidan dalam kurung Deni Nurdin channel YouTube. Mangga like, subscribe, and comment. Sakit rekap yatur. Abillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.